poe aya pamuda-pamuda nu keur ngararyung di pos ronda. Aya hiji pamuda nu sok diparoyokan ke Joliwet, pedah awakna lintuh. Peda jeung si Ekeng nu pangbedasna awakna ngeusi barencing. Lamun panco oge si Ekeng mah ngan sakeak-keak. Pantes awakna rek bedas oge da unggal poe pagaweanna nenggelan besi. Pokna lain pedah eta teuing. Awakna bedas teh dasok minuman anggur saminggu sakali. Sok kira cobaan sekali, 2 kali, katuruna mimiti kira ngarasa urat-urat narikan. Wah, waduh mana mah gimana kebawa melihat anggur mahal nu gitu teh. Itu ai mahal mah, tapi kan orang teh kudu angger inget kan kesehatan, di mana orang sok aya gerina gitu nih. Terus amun misalkan ada harjeung lalage atau uya gitu nih, asup sagala ge mematak mahal mah marane sok marorotkeun kana anggur teh. Mun siga kuda mah di kokombong marinya ku daun gedang. Tah kanan si ge ngarti satu gitu cukup ku para bungkul, hanya urang eleh ku sasatoan. Ngasapirakeun pisan. Geus ngobrol kakarek we urang teh usi. Sabarare gana euy eta teh. Anggur naon kah? Anggur kolesom, komo tah maneh mah awak badak kitu. Kayak gerang ngacakan sebulan ge karasa, mau dia kitu juga ke Joliwet. Sabarare gana cek aing ge. Kewe atuh acakan ngilu cara naing sabeng gua secawang. Sakumari sagelas kitu teh. Lah hese ngomong jeung mah kieu teh tah. Cawang teh gelas leutik nu sok dipake nginum titiran, eta nih sok dipake nginum arak. Atuh mahal sabeng gelas sakitu mah. Sok paribasa mahal aing mah he. Eta maneh ngajual beas leutik ge moal naha paling kebeuli meureun. Ubah janggung sok ngilu kan anggur kitu teh. Anggur naon kira? Tah heueuh anggur kolesom. Lah si Raing can pernah ke pasar gitu. Eta hareupeun gerbang pasar aya tukang obat urang kawali. Eta tah nu pacekrek-cekrek. Tah urang mau unggah poe pasar kadinya ngalanggan anu kitu. Tuh deuleu sapirawa ge jiga nilem endogan. Kuring mah ti tadi ngadengekeun meuni hayang seuri ku si Ekeng mun jiga nu heueuh. Mau betul aku jadi tukang obat teh, paingan panggil di pasar sok benang banding we cek hate teh. Manggi poe pasar deui, pangangguran kuring ngalantung. Resep nepi pangliwatana balanja. Daratang ti mana-mana soal jalema saheng. Awor tepugu dengekeunna aya nu nawarkeun daganganna pabedas-bedas bisi eleh sora kuno sejen. Palebah lawang belah kaler si Ekeng jeung baturna keur ngariung di tukang obat anu pacekrek reak. Si Ido anu panghareupna inget we kana obrolan di pos ronda teh. Anggur kolesom, anggur pusaka, anggur ajaib, 12 rasa, uban sagala penyakit. Muriang, gulu cangke, Valesta, gambar lik. Itu ya tukang obat nu bisa ngobatin segala penyakit. Waduh, mau kayak obat saja segala penyakit. Maka ini sebenarnya mah percaya. Ada satu siang saya mau itu apa waduh saya. Aduh, jangan ada obat lagi panggang ayam. Miring hayu kasaraya yang minum sebelah dijamin dan kualitas. Wal aya di penyakit, hargana murah. Eka kabur sepan hayu. Lain sok udah kadinya Ido. Mangga, kita finalis udah sehat. Harus cuci kemarin besok alaman kaki kuring. Itu saja. Naon nih? Ya euy sagala rasa aya, amis, keset, ada jeung asin sagala aya. Empat deueuh cek aing eta 2 gelas ge geus tawar rasa. Kudu mah yang geura unggal poe rokok acakan. Mah zaman itu ge bakal harampang lamun minum anggur kolesom mah. Nya tapi nah si Ido awakna anggar sagede kitu. Wah, buah-buah orang ditipu ku tukang obat. Bisa jadi Anda kalau tuan orang meuli aya eueuh karasa nama kalau ngabeak-beakeun duit. Yang satu yang nama ikhlaskan we da geus ieu. Buatlah cong areuleun wae. Geus sabulan leuwih si Ido ngalanggan melian anggur kolesom, tapi awakna taya parobahan, gemboy we jeung pias caran bareto. Tengah poe ge angger tiris we sigana. Kumaha tuh Ekeng meuni kieu we pajar bareto cenah mun eueuh karasna ulah ditanya cek tukang obat teh. geus atuh tong sok hayang nananya teh ka tukang obat, geus puguh ieu teh burit. Meureun geus tutup tukang obatna ge da urang kawali. Sing bener maneh teh Ekeng pan maneh nu ngahatana aing sangkan meuli anggur kolesom teh. Jadi jama ulah sabombrong Ido, ulah ngandelkeun sahiji rupa wae. Pajar bareto mun tanya karasna tong ditanya cek tukang obat teh. Anggur kolesom ge kudu angger mayeng unggal rebo, bari ngalok-lok endog unggal isuk. Komo mun aya mamaduan geura.
Sing bener mana teh keng pan mana nu ngahatean aing sangkan meuli anggur koleson teh. Tilu poe sakali mubur hayam teu kajenting tong nu gede teuing. Terus make pedas be keluar kesan. Lain saeutik eta duit teh aing geus beak 2 ketip aing cager mah henteu. Sok daharna deui kudu diatur. Terus mana seringkeun mandi ku cai haneut geura. Atuh aing kitu mah teu kudu teh ingin uman anggur koleson aing ngalok-lok endog jeung bubur hayam sagala mah. Sok atuh kitu bager eta mah kumaha maneh we. Pan puguh aya anggur koleson teh jeung ngalemkeun lok-lok endog jeung bubur hayam. Teu puguh maneh mah. Di juru deket tajuk rai poena, si Ido jeung si Ekeng keur paduduan keur debat. Si kuring datang jeung panasaran. Aya non ieu sih rengan si ujing jeung anjing. Si horeng saya keng teh tukang tipu dah. Wah, bener ya, Keng? Teu gitu. Ulah pura beunghar, kuring apal kabeh selain tukang bantuan tukang obat ngelakukan tipu daya. Baru bener ya, Keng, kumaha carana anggur koleson dijieun eta? Ya gerak. Nah, tapi ulah beja-beja di kasasaha maneh. Jadi ulah bodas disangrai 1,5 kilo. Tuluy diasupan pedas seeutik. Pedas. Sing naon pedas? Ya tuh tipu daya teh eke. Terus ke tutung cara sangrai kopi, di diskusi asap buat cangkir, dikocok lagi cairnya gula. Ari teh adu manis atau ramuan tukang sihir? Cek aing ge heula tong motong teh ngomongan batur geura. Tah, tas kitu dia tahan buya seeutik. Tuluy weh di asupan apu. Langsung we cucurkeun ka nu botol. Palingan pajar 12 rasa. Amis jeung pahit tina gula tutung, ladana tina pedas, asin jeung pehar tina uyah jeung apu, tapi eta keset jeung hanyirna tina naon? Tina pariuk beureun urut masak tarasi. Mejeun namaraneh duaan di bawa ka balai desa. Besok sabarasi lain diberi duit ku tukang obat teh. Atelen diunggal ayeuna perbo. Dua kenyang si Ido 5 benggol sewang kumaha do? Buaya satu kepanjangan. Barang kaya bagian kuring mah eta teh sabenggol dipake median wae. Kurang teh kudu nyontohan batur. Tanggung obong selain keng udah dilaporkan ke buntut. Atulah jadi ieu mah. Tapi ulah beja-beja di kasasaha maraneh Angwat dilaporkeun mangarikuk sia di bui. Genting lah hitung-hitung mahanan maraneh we eta mah. Jadi raha maneh paih dok. Wah dipangke hirup teh.